dan anggota dari Persistri yang pada saat ini juga diwakali oleh salah satu di antara asatid dari Persis, juga Taskil yang hadir pada kesempatan kali ini. Alhamdulillah, ada dua yang selalu saya sampaikan. Izin dan iradah Allah ini tidak pernah lepas dari kehidupan kita. Ma asoba min musibatin illa biidnillah. Orang mau melakukan sesuatu yang baik pun atau sesuatu yang negatif pun itu ada izin Allah. Apalagi kita melakukan sesuatu yang baik, kalau tanpa izin Allah kita tidak bisa hadir di tempat ini. Sampai wa man yu'min billah yahdi qalbah. Barang siapa yang dia itu betul-betul meyakini, beriman kepada Allah, Allah kasih kekuatan di dalam hatinya. Karena mengistiqomahkan hati itu kan tidak mudah. Inilah ibu-ibu yang pada kesempatan kali ini hadir. Jadi yang pertama adalah izin Allah. Yang kedua adalah iradah. Kalau tanpa iradah, manusia pun walaupun sudah ada izin, tapi lamun diketrok, tapi teu dipersilahkeun kudu gaduh bumi, anggar we teu tiasa loba. Ibu boleh kan masuk ke rumah siapapun, tapi kalau ternyata sudah diketrok, terus dibuka, tapi nu gaduh bumina teu miwarang lebat, anggar we. Nah ini namanya iradah. Kalau izin itu adalah sekedar kita mengetuk pintu, tetapi kalau iradah itu adalah apa? Yaitu kita, orang yang di dalam itu membuka pintu bagi kita. Nah, jadi dua ini yang harus dipahami oleh semuanya. Ibu yang hadir ini adalah dapat izin Allah dan dapat iradah Allah. Saat ini juga ada yang kekejetannya hoyong kadieu. Diizinan mangga, ngan teu acan aya iradah ti Allah. Akhirnya dia juga tidak bisa hadir, baik itu yang sedang sakit ataupun yang baru pulih. Ini adalah sesuatu yang tidak mudah. Saya minggu ini kurang lebih ada 8-9 acara di cancel karena alasannya sama, terjadi peningkatan COVID. Begitu. Padahal salusim kuring tong ngabatalkeun acara, kantun prokes we atuh. Pan batur ge biasa prokes jalannya, hari acara nama teu baratang. Nah ini yang seringkali tidak dipahami. Ngan urang sakapeung deg-degan. Kenapa? Jadi saya sampai kemarin dialog dengan seorang paramedis kurang lebih 2 jam. Karena saya ataupun video saya yang terakhir kemarin tentang anjuran baca Quran pada maghrib untuk menurunkan laju percepatan COVID, itu ternyata disebut sesat oleh paramedis. Ini jujur, saya sampai ada langsung WhatsApp-nya. Kenapa? Iya teh Ustaz teh sesat cenah. Orang medis itu mikirin kan ya bagaimana katanya dengan alat lelah. Marukana Ustaz ge sarua teu capek. Bu, tinggalnya kalau orang medis lelah, Ustaz para dai juga sami lelah, lebih lelah malahan mah. Naon sababna? Itu mah sakinten digaji. Ustaz mah eureun saha nu ngagaji. Nya marukana teu leuwih capek eta teh nya. Belum lagi Bu ada ancaman. Saya sudah biasa ketika beres pengajian atau belum mau pengajian lalu disampaikan katanya, Ustadz kalau ada yang positif siap bertanggung jawab. Bagi saya bukan masalah bertanggung jawab. Bisi geus beres pengajian anu positif karantina we Ustadz Ucuna. Saya sampai begitu. Ini bukan bohong Bu, ini bukan bohong. Saya tidak akan menyebutkan lembaganya. Ada beberapa yang sampai mengancam. Ngaji Ustadz Ucu dagoan. Ini seperti ini, ya. Ya ini sampai seperti ini. Saya udah biasa Bu berhadapan dengan orang, dengan satgas saya udah biasa gitu kan. Malahan pernah di Bandung saya adakan acara, 5 menit mau acara minta dibubarkan. Saya udah hadir, Ustadz minta dibubarkan ke panitia. Panitia sama semua takut. Karena kebetulan 5 rumah dari situ ada yang meninggal. Kata saya udah hadir di sini, tidak mungkin dibatalkan. Lalu kemudian sok sumping ka satgasna, urang ngobrol heula dugikeun ka tamat bab corona, sakitu we lah. Nya, da moal aya nu leuwih corona mah kitu-kitu keneh gitu we lah nya.
mesti diterangkan kumaha ge, tidak akan lebih dari itu. Akhirnya apa? Udah ngobrol, akhirnya dia ikut pengajian. Untung RW na ngiring ngaosnya, ari satgasna mah uih deui we. RW-nya baru paham, oh iya, betul. Sebetulnya apa sih yang menjadi kekuatan ini? Jadi ibu-ibu yang dirahmati Allah, ini yang harus dipahami oleh semuanya. Jadi iradah dan izin Allah ini sangat luar biasa sekali. Sangat luar biasa sekali. Makanya ada sebuah keterangan di dalam kitab Ad-Dawa ataupun Ad-Da'u wal Dawa halaman 54. Keterangannya begini. Al-mu'minu kuwatuhu min qalbi. Orang mukmin itu antibodinya kuat di hatinya. Begitu. Ya. Wa idza qawiya ba'tu qalbuhu qawiya badanuhu. Apabila hatinya kuat, maka dia badannya antibodinya kuat. Nah itu sudah jelas itu kan, ya. Jadi urang mah di dieu tabu, dina hate cing kuat. Kenapa? Karena wa innal pajiro, tetapi bagi orang yang dia itu pajir, orang yang dia itu tidak memiliki keimanan, maka dia itu wa in kana, apabila wa in kana ya qawiyul badan, apabila ternyata badannya itu fisiknya kuat, ternyata ada aku syai'in anil hajah, ternyata dirinya tidak mampu untuk melakukan sesuatu. Tajaminu pajir mah Bu, letik hate mah Bu, awak badan ge anger moal kuat. Sok tinggal bisi teh percanten tah anu letik hate teh kitu tah loba kasieun. Ya. Cenah meuni da ayeuna teh pan ayeuna teh sana naik deui ngahuleng di imah. Ya, bari awagna jag-jag, urang mah maksakeun tinggal ibunya, bari urang ge sebetulna lain teu boga masalah ieu teh. Da sami ieu ge baroga masalah, ngan ku urang teh ku sabab hate kuat, urang teh awak teh jadi asa sehat atuh. Dan saya memahami itu, sok cobi ibu-ibunya, bapak-bapak. Punten nyabunya, kalau hati kita kuat, itu si awak teh jo asa sehat, Bu. Tapi lamun hatena lemah, awak teh asa hareeng atuh. Kalau sekarang banyak yang positif, maksud saya kalau sekarang banyak yang sakit, ini adalah siklus 3 tahun. Ieu teh Bu disebut teh pancaroba nu ieu teh. Jadi hampir per 3 tahun selalu ada yang banyak sakit itu. Dan itu dulu orang tua masih ingat. Ustad cenah meuni harareeng sabumi kabehanana. Tah ieu teh ayeuna. Nang ku sabab aya Covid anu tadina hareeng jadi harengeng. Ieu teh gitu. Kenapa saya berani menyampaikan seperti itu? Ya iya kan seperti itu. Da ibu kosok cobi tinggal bisi teu percanten ayeuna. Da emang naik, emang da ayeuna teh usum teu damang. Murang kali ge ayeuna teh rarieuh, batuk, ayeuna teh emang kieu kondisina. Nah, kebetulan kondisi ini pada waktu sekarang sedang ataupun mengalami proses yang tadi. Oh iya ya aya kabeneran aya Covid jadi we kieu. Ya. Padahal sesuatu yang emang sudah biasa. Sudah biasa. Saya menyebutnya ini sudah biasa. Karena apa? Karena ada seorang profesor dokter. Dia seorang herbalis tetapi dia dokter spesialis. Dia menyampaikan, jaga jarak itu dengan yang sakit. Kalau dengan yang sehat itu nggak perlu jaga jarak. Hari ibu tinggal di main bola, jaga jarak tuh. Maknya Ronaldo keur main bola di arah rantep da sieun keuna. Justru begitu naik bawa bola teh diriung ku saharea di arah radu sirah, awak di arah radu, begitu ngasupkeun di galabrung. Apa yang terjadi? Saya pernah debat dengan seorang medis, dia mengatakan, "Da itu masih diparalaksin." Bukan itu. Secara teori yang saya pelajari itu adalah apa? Dalam holistic medicine, orang sehat dengan orang sehat itu tidak ada masalah. Anu aya masalah mah jeung nu gering. Eta ge pakuat-kuat imun. Bisa we nu gering jadi jag-jag, urang nu jag-jag jadi gering. Kusabab urang deg-degan papangi jeung nu geringnya. Padahal seperti itu teorinya. Asli Bu, asli. Saya ngomong ini asli. Dan itu bisa dilihat dalam beberapa literatur ataupun ilmu holistic medicine. Coba, saya mempelajari itu. Kemarin di Ukraina terjadi apa? Terjadi tanding tinju. Tinju mah mungkin jaga jarak. Nya, tinju mah dihabak si ieu nya. Maunya tinju ti kajauhan gitu kan. Ya, enggak mungkin. Secara teori adalah apa? Ternyata
itu ketika ataupun ketika jaga jarak itu dengan yang sehat, dengan yang sakit. Kalau yang sehat nggak masalah. Ustaz nuleres asli bu. Sok eta tinggal mengbah di luar negeri geus maceur ieu kunaon eta. Teu jaga jarak, naon margina da sarehat. Nya, aya nu main bal mawa di Madagaskar. Sok leres ieu mah nu main bal di Madagaskar teu. Henteu, naon sababna da sarehat. Ini pandemi ini bukan di Indonesia saja, ini seluruh dunia loh. Seluruh dunia. Asli ini seluruh dunia, bukan di Indonesia saja. Aya nu main bal mamawa hand sanitizer. Bebas we rek newah dialungkeun tidak ada masalah. Karena apa? Teorinya adalah orang sehat dengan orang sehat tidak menularkan. Tidak menularkan. Malahan ketika kita bertemu dengan orang yang sakit yang menularkan siapa? Siapa yang lebih lemah antibodinya? Makanya al mukminu quwwatuhu fil qalbi min qalbihi. Orang mukmin cing kuat hatena. Urang teh cing reug-reug papanggih teh, gitu kan ya. Nah, maka sudahlah terjadi seperti itu. Dan sampai saat ini Pak Belit, wengi Bu Belanda main, penontonnya hampir 38.000 itu. Luar biasa. Nah, ini kuncinya di sana. Paham ya ibu-ibu, bapak-bapak? Supados reug-reug hate. Sim kuring da kudu reug-reug ieu teh. Nya. Nya ulah nepikeun ka asup pangajian teh siga ka klinik. Lebet ka pangajian teh punya bau naon, bau lisol. Jelema wah bukan ka di barang udah jadi riweuh ka ustadna teh teh. Nya mun leuheung urang terek divaksin. Divaksin namanya Pak Belit sampai kemarin, maaf ya, ada sebuah atau ada pejabat yang ngomong, kenapa? Karena kemarin vaksin massal di GLBA itu membludak dan itu ribuan tanpa jaga jarak. Berkerumun dan ternyata pejabat cukup ngomong minta maaf. Beres di Hampura. Engke lamun urang ke ieu aya nu ieu nya aya nu nyusul ka dieu ieu cenah kumaha berkerumun kantun minta maaf. Nya kantun minta maaf we. Bisi ibu-ibu bapak bareurat minta maaf sim kuring minta hampura. Nah, karena kuncinya di sana, Jadi ibu, bapak, orang sehat dengan orang sehat itu tidak menularkan apa-apa. Lalu di dalam ilmu medis gini, kan ini tindakan preventif. Kan orang terang buating OTG, saya bisa menjawab berarti Anda sudah berhusnuzon kepada orang. Dan orang ketika suudon itu antibodinya lemah. Iya masnya tindakan preventif we. Da urang teu apa disaha nu aya virusna. Anda sudah bersuudon. Dan suudon ini merusak 5.005.148 sel di otak kita. Dan itu bisa menurunkan antibodi. Saya bertemu dengan siapapun husnudon berarti sehat ibu. Ustadz sarehat dan teu sehat mah caricing di imah. Nya. Pan gampil sakitu we. Lamun ibu bapak teu sehat gampil, calik di bumi. Cukup dengan seperti itu. Makanya dalam hadis qudsi, ciri orang sakit dicabut oleh Allah satu adalah apa? Rasa. Dua adalah penciuman. Jadi orang yang dicabut penciuman dan rasa itu adalah emang sakit. Lain COVID, emang gerimah gitu. Nya. So, ibu situ persanten, kapungkur teh can aya corona, lamun teu damang urang rasa aya teu aya leungit pararait, penciuman sami nepikeun ka salaki we kesang ngoprot teu kaangseuk. Ya, teu bau-bau acan. Karena apa? Karena emang begitu ciri sakit. Ini ciri sakit seperti itu. Makanya kata Ibnu Sina, ini untuk menjelaskan kalimat dalam kitab Ad-Dawa wa Dawa atau Ad-Da'u wa Dawa itu. Kata Ibnu Sina, apabila Anda sudah hilang penciuman dan rasa, maka dia itu palyastarih salasa yaumin. Istirahatkan dulu di rumah 3 hari. Eta teh isolasi namina. Tos aya ti kapungkur ge. Ternyata 3 hari 3 malam masih ada bu, tidak ada rasa dan tidak ada penciuman. Maka pazida salasa yaumin, tambah lagi 3 hari istirahat di bumi. Mata sim kuring mah lamun bojo tos teu aya rasa, canak heula ka restoran. Asli deh, ayo mah cing udang cobaan. Lamun di restoran ayeuna teu masih ngalimat berarti eta mah hayang ka restoran. Nya, eta mah aya dongeng ibu-ibu pas ieu ngerasa teu aya tuangna. Nuang ieu teh ngarareuna cenah di imah. Hayu cenah cek usah lucu geus bawa ka rumah makan, cana ka rumah makan jo ngalimet. Seep 2 piring eta Bu. Begitu ditaros ari mah kunaon cenah di imah duh, ka apa di imah mah teh karasana naon.
Ari di dia jauh ngaliman sigana eta salama rumah tangga teu pernah dibawa ke restoran. Jadi tungtung nama protes jadi beta aya rasa kan ari gampil sakitunya. Nah, jadi ini ibu bapak siklus sakit ini sudah dimotivasi atau sudah digilir oleh Allah. Siapa yang akan sakit, siapa yang sembuh itu sudah ada giliran dari Allah. Begitu aja teorinya. Jadi ibu yang penting ini ya kita harus punya ini konsep ini. Al mu'minu quwwatuhu min qalbi. Orang mukmin itu kekuatannya di hati. Kullama qawiyul qalbu wa qawiyul badan. Lamun hati kuat, awak jauh janjang. Wa innal fajiro. Orang fajir, orang yang banyak maksiat, orang yang dia itu banyak dosa, haten lemah. Tempo aya kebutuhan awak ngadang-ngadang capek. Sok anu saharieu teh eta teh rata-rata ibu manehna teh siga anu teu percaya kade bisi aya jamaah nu keuna eta teh rezeki ti Allah sakitu rezeki ti Allah kita ada jamaah yang kena rezeki dari Allah tapi mereka ustaz soleh kan ari soleh mah eta teh pahala dihampura dosana. Tah lamun dina kitabna ge wa innal fajiro orang fajir mah sieuna teh leuwih ari di bawah hade eueuh awak teh teu kuat ari di bawah maksiat awak teu kuat nya ari tempo ngaji lulus tempo piknik jajan nya piknik mah jarajag kabehanana tempo ngaji sunah ulah wakal ngaji cenah bisi naon bisi corona naik keneh atuh urang piknik hayu piknik malah cenah urang sangatkeun we ka Allah budak kitu aneh ari tempo piknik urang sangatkeun ka Allah ari tempo ngaji ulah waka cenah ini coba ini apa ibu ini sudah sudah di upgrading oleh para mubalighah oleh para mubaligh di sini untuk menguatkan jamaah dan kita harus terangkan kepada umat kita harus menguatkan umat kenapa saya yakin Bu kamari aya nu dibongkar di Cikadut 187 jenazah. Karena setelah dicek ternyata dia negatif. 197. Itu dibongkar kembali kuburannya. Karena dimasukkan ke kuburan itu awalnya ataupun data terakhirnya COVID. Begitu ternyata 2-3 hari keluar hasilnya dan itu ternyata negatif. Dan akhirnya dibongkar kembali. 197. Ini bukan hoax. Dan ini ada karena saya sendiri melihat pembuka ataupun pembongkaran itu. Luar biasa, rame banget Bu. Membongkar itu dibawa keluarga anu ka Garut, anu ka Tasik, anu diibakan deui, anu dialihkeun ka mana sampai aya jamaah simkuring ngisi di masjid di Bandung, Ustaz, suami saya COVID, meninggal atau dikuburkan secara COVID dan ternyata 3 hari sudah ada data atau sudah ada hasil labnya, ternyata suami saya negatif. Saya bongkar katanya dan saya bawa dikuburkan sekarang di Garut. Pertanyaannya, apakah suami saya dikuburkan di Garut? Ditanya lagi, tidak oleh malaikat. Coba. Jadi masalah kasih buburik gitu. Gerak itu nu masalah urang kudu ngajawabna. Pejabat nggak bisa ngajawab kieu. Ditanyakeun ka ustad, ari engke dialihkeun ka Garut ditaros deui ku malaikat teh cenah. Kecil singkun teh heuh katanya, ka apa atuh sih teh? Nya atuh pan di ditu tos ditaros di Cikadut. Ya, pan dia begitu dimasukkan ke liang lahat kan dia tanya katanya oleh malaikat. Lalu sekarang dibongkar lagi dialihkeun deui kuburanna ditaros deui teh di ditu. Simkuring ngahulek rek ngajawabna kumaha. Atuh set teh kieu nya usah da sieun atuh cenah ibu teh hanas di Cikadut tos lancar. Nya ditanya ku malaikat lancar engke cenah bisi di Garut sayo teu bisa ngajawab. Tinggal malikeun we buat teh nu Cikadut teu lancar. Tah ayeuna pas dibalikeun buat ting di ayeuna di nu di Garut jadi lancarna mun ibu jeung lieur mikiran eta. Tapi ibu keur keluarga anu ngantunkeun mah kapikir kadinya asli tah. Urang siga nu masalahnya itu mah tingali kapikir kadinya. Jeung kapikirna teh ditanyakeun ka ustaz teh. Urang jadi ustaz teh dulu mikiran di sarua. Jadi ieu teh sebetulna kitu. Makanya saya selalu menyatakan Covid teh rame sakitu we. Naon wae jadi rame pokoknya mah. Makanya ini ibu harus paham dulu ya situasi seperti ini. Oke, itulah jadi ibu yang hadir dan yang tidak mungkin kepada kesempatan kali ini oleh Allah diuji itu semuanya adalah al mukminu quwwatuhu min qalbi. Anu hadir di dia cing kuat hate, anu aya di bumi oge sami cing kuat hate.
Naon sababna? Supaya antibody ini naik. Jadi dia dikunci. Tidak ya. Dari sini kuncinya. Begitu. Udah ibu-ibu, ini saya akan menerangkan sebuah teori bagaimana hidup ini lebih baik setelah kita di-upgrading berbagai materi. Badai nahuyah, badai sorob, usul fikih, di dieu. Nu tadina can kabayang diajar jadi nyaho, keun baik teu apal ge. Nang minimal apal guruna eta. Pelajaranna mah teu apal, ngan guruna nu apal. Kan aya nu pelajaranna apal guruna teu apal, aya nu apal guruna. Pelajaranna mah eueuh nu asup. Kan sawios teu naon, da sarua eta ge diajar. Nya, dapan diajar teh kudu apal we kebelah pelajaranana. Jadi kabayang teh urang teh kudu apal kabehanana henteu. Kadang di pasantren gitu kabehana jadi ustad, eta teh hartina apal ka ustad berarti teu asup pelajaranana. Komo urang diajar model kieu? Wayahna we, pabeulit jeung inu jeung naon jeung incu, pabeulit jeung salaki, uyuhan ararasup ge pelajarannya, jeung kudu dodorobaan. Nah, begitu. Jadi bagaimana agar terjadi hidup ini agar semakin positif? Makanya dalam sebuah ayat Quran, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Dalam Al Imran ayat 104 disebut oleh Allah beda lagi. Ya. Kenapa? Kita harus menjadi khair. Apapun dimanapun kita, lulusan manapun harus menjadi manusia yang khairu ummatin. Naon diajar lila-lila, daripada akhirnya menjadi syarru ummat. Ya. Buat apa? Kita harus jadi khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Itu aja. Da teu kudu pinter, Bu. Nya, kade keun ranking malah eta mah nomor sabaraha. Tapi ijazah yang diterima oleh ibu-ibu itu harus menghampirkan 3 hal dalam kehidupan kita. Buat apa? Kenapa? Da lulusan tinggi ari teu ngaluarkeun nu tilu mah kanggo naon? Itu tetap tidak menjadi kuntum khairu ummat. Lihat Ronaldo. Ronaldo ngalih ke botol sabaraha triliun Coca-Cola rugi. Padahal eta teh dialihkeun ku urang mah aya masalah. Malahan urang najongan botol eueuh nu videonya. Ku itu mah dialihkeun hungkul 52 triliun rugi Coca-Cola. Pertanyaannya, bukan ngalihkeunana dari minahkeun botol mah kusaha we bisa. Sok bisi ibu teh percanten langkung ti dialihkeun ge gampil tajong sok. Sampai sekarang Ronaldo ditawari oleh Coca-Cola, Anda tidak perlu katanya mengambil kembali botol ke atas meja, Anda cukup bilang begini katanya, minum begini, tidak perlu diminum Coca-Colanya, tapi aku akan video hanya minta 5 detik 10 detik. Coca-Cola berani untuk membayar 250 triliun. Untuk apa? Untuk mengembalikan bahwa minuman itu ternyata disukai oleh dia. Pertanyaan saya bukan melemparnya, Bu. Tapi siapa yang sedang melemparnya? Siapa yang sedang mengalihkannya? Ibu simpulkeun. Inilah yang disebut figur otoritas. Jalmi teu nurut ka urang teh da lain caritaanana nu goreng ngan urangna teu dipercaya nya kahartos. Tah kita harus bangun orang percaya ke kita. Engke ge Bu nyarios naon lagi di denge sakitu we. Eta we Ronaldo ngalihkeun botol nepikeun ka turun omsetna dan ditawari untuk jadi sekian atau untuk menaikkan omset. Berarti bukan botolnya, bukan atau bukan mengalihkannya, tetapi apa? Ronaldona. Nya, Ronaldona ieu teh. Tapi sim kuring sanes bade kieu, hayat usah urang jadi di Ronaldo. Kan yang tapi ibu harus jadi figur otoritas. Apa figur otoritas itu? Kalau orang dengar kita itu bukan sekedar didengar, tapi diturut. Urang miwarang urang kali, kadang teu ditugu. Nah ditelepon ku guruna, diguguk. Sakapeung urang sok nyeri hate. Ari ku guruna mah di imah cenah, di sakola ni nurut budak teh. Nah ari ku urang di imah meuni teu nurut. Berarti ibu di rumah dan suami di rumah belum jadi figur otoritas buat anak kita. Inilah hebatnya kekuatan figur otoritas. Makanya Allah mengatakan kuntum khair ummatin.
Kuntum artinya apa? Anda tidak perlu semuanya jadi. Kenapa? Karena semua orang juga bisa ta'muruna bil ma'ruf, tetapi yang tidak bisa itu orang ngomong itu diturut ku sadayana. Paham Bu ya? Bisa dipaham? Jadi ibu lulusan sekarang kan dari pelajaran mah bisa jeung teu bisa nomor 2. Tapi ibu lulusan sekarang harus mencetak figur-figur otoritas yang nanti kalaupun kita tidak ngomong pun orang akan mendengar dan nurut. Eta mata teu kudu jadi mubalik sadayana. Jadi kabayang lamun ngiringan tamhid teh kudu jadi mubalik goh sadayana. Teu. Naon urang teh loba omeaneun teh punya tong bujang-bujang di jamaah. Omeaneun teh di imah wae salaki kadang teu nurut ka urang. Ya, urang teh can budak teu nurut ka urang eta teh kumaha ngomeanana. Yang ibu harus lakukan adalah mengupgrade diri supaya betul-betul menjadi kuntum khairu ummah. Ibu harus jadi khairul ummah. Ya. Maaf ya, saya ngomong A saja. Sim kuring, ibu ngaleut ieu, mareuli kabeh. Padahal ge sim kuring, Ustaz abdi cenah aya nu naroskeun kamari. Ustaz abdi teu eungap wae batuk teu liret-liret, ngaleut uap cengkeh we. Saur sim kuring kitu, jauh murudu naroskeun cengkeh. Ustaz aya di ustaz cengkehna. Heuh loba tuh cengkeh mah di mana we atuh? Ada yang anu tadi disebatkeun ku ustaz teh nya. Berarti orang bukan cengkehnya, tapi ini yang ngomong siapa? Ini namanya figur otoritas. Dugikeun ka sim kuring toh bujang-bujang ngical madu, ngical cengkeh di pagi. Asal dicarioskeun we. Dugikeun ka nyanak anu nyanak kelor di baheuli. Nyanak cengkeh di baheuli. Asa cek badur teh ari abdi masanya ungah poe dagang nu meuli. Nya. Kenapa? Karena ibu kekuatan orang mempercayai kita itu ini yang harus dibangun. Itu yang harus dibangun. Saya tidak akan membuat ibu-ibu di sini semua jago nahwiyah, semua jago usul fikih. Tapi hasil belajar kemarin dari asatid dan asatidah jadikan nanti sebuah power yang akan ternyata ilmu-ilmu yang kemarin itu diramu dalam 3 poin yang ini. Yang nanti akan menjadi figur otoritas. Minimal kalau bukan untuk orang lain, keluarga orang bisa robah. Ya. Alhamdulillah Ustaz, biasa nama marek plekan tamhid teh. Aslina. Nya mata sim kuring ieu sapece wae masih kene alhamdulillah. Saya ada satu PD marek plekan. Teu kararuat di tengah jalan Pak Bulit jeung baso. Ya, tempo rek infak baso ngadagoan teh sok pabelit eta teh. Tapi yang paling pokok adalah merasa bahwa cenah abdi mah moal janten mubalik mungkin jeung diajar nu kieu padahal bukan itu sebetulnya. Bukan itu. Minimal orang tahu bahwa alamun aya ustaz nerangkeun eta teh pernah diajar sakitu we. Nya keun ari jadi mubalighah mah kumaha nu percaya sakitu we. Da urang dipaksakeun hayang jadi mubalighah ari teu percaya jamaah. Sok rek mayar sabar sok cing nya ku abdi dibalayarnya asal cing percaya ka abdi. Wah. Kuduna mah ustaz dibayar bener mayar. Ya. Tidak harus seperti itu. Dan saya salut saya jujur. Ini jarang Bu yang bertahan 80% nya udah jarang. Udah jarang rata-rata. Saya sampai kemarin ditelepon oleh ketua Muktamid. Ustaz, ieu aya peserta 60 tinggal opatan deui. Coba itu kumaha atuh sing teh. Yang bapak-bapak, hari ibu-ibu mah biasanya cenderung stabil lah. Dan stabilnya di angkanya 50% biasanya. Kalau ini udah alhamdulillah. Ini saya bangga sekali ibu-ibu bisa konsisten istiqomah sampai tamat. Aslina, aya nu tinggal guru namanya duaan. Nya ujian ya. Malahan mah jeung guru geus cenah abdi teh dieu murid teh marek kami geus eureun jadi guru lagi. Eureun jeung guru tamhidna. Rek kumaha geura sok coba. Ya. Nah, ini yang harus dipaham. Ibu, Bapak, apa yang harus kita bangun? Ada 3. Yang dibangun oleh kita adalah apa? Kita harus satu, control yourself. Kita harus bisa kontrol diri. Ini agar kita menjadi manusia positif. Perubahan akan yang lebih baik, menjadi kuntum khairu ummat. Yang pertama adalah kita harus kontrol diri. Ya, kita harus kontrol Bu ini.
Diri kita harus bisa ngontrol gitu. Kenapa? Karena kalau kita tidak bisa mengontrol diri, wah ini menjadi masalah. Ya. Kayak cek bahasa Sunda mah kieu, cek bahasa sepuh mah. Kade nya cing asa lamun rek ngalakukeun naon teh. Bisi engke aya efekna eta teh ka bahasa sepuh. Yang dulu sebetulnya tidak pernah ada seperti itu. Sekarang dibongkar. Itu yang disebut dengan apa? Control yourself. Jadi kita memiliki kontrol diri yang bagus. Ya, lamun bahasa ieu mah. Bu, mun sakirana ieu tuangeun teh pisahakeun tuang. Tapi lamun sakirana ieu tuangeun teh apa pimatakeun ibu kontrol. Tapi lamun urang teh aya masalah, makan aja enggak masalah. Ya. Dan ini harus dijadikan sebuah barometer dari kehidupan kita. Kenapa? Banyak orang-orang yang terkecoh karena tidak bisa kontrol diri. Kontrol dirinya tidak bisa. Saya selalu mengatakan tazkiyatun nafs. Nah, itu namanya, kontrol diri. Oh ya Allah, kita teu pantes ya. Maknya abdi tos diajar kieu, masih keneh kieu, tak eta disebut kontrol diri teh. Nya, tapi lamun ahkeun bae kumaha abdi we. Itu bahaya itu abdi heuh sok atuh jeung dalilna teh dilakun dinukung waliadin dalil nu teu nyambung teh geuningan nya. Kenapa? Karena perubahan hidup itu ataupun dipengaruhi oleh 3 poin, yaitu bagaimana kita bisa kontrol diri. Ya, paham Bu ya? Itu yang pertama. Makanya dalam hadis ada kan, khairukum, manusia yang terbaik itu adalah apa? Nah, dia itu bermanfaat, yang paulin nas. Dia harus bermanfaat bagi yang lain. Cobi Bu, sakitu heula, ulah waka panjang-panjang teuing, hiji-hiji heula poinna. Ustad, apa untuk membuat kontrol diri? Begini aja. Saya pakai baju, Bu. Saya pakai kopiah. Kira-kira pantes teu? Lamun kurang pantes, teh urang kudu lamun aya nu ngritik, oh berarti eta teh ustad teu kenging nu eta cenah. Naon sababna? Anggoanana kirang pas. Sampai begitu, oh berarti apa? Saya kurang kontrol diri saya. Sampai simkuring aya nu ngawartosan. Ustad acuk nu eta mah entong jeung kopiah nu eta. Coba geura. Ku simkuring teu kapikir ka dinya. Heuh atuh teu apa di imah nu aya we dipake atunya. Tapi jual ayat Ustad itu katanya saya lihat Ustad di FB di YouTube kok bajunya yang itu nggak pantas baju yang itu, celananya harus begini. Maaf Bu, saya sampai begitu itu. Ayeuna mah nepikeun ka jelema teh lain ngomen eusina hungkul, jeung calana. Ya. Kalau kita tidak ada masalah, kalau ibu bapak mungkin ini saya kasih tahu, oh iya berarti apa? Ternyata apa yang kita lakukan belum tentu cocok Bu dengan orang lain aslinya. Dan ternyata masalah celana saja diomongin. Dugikan kasim kuring Bu. Ya, kamari 5 bulan yang lalu saya menerangkan. Ustad Ucu mah tuang lamun rek ngajamu entong agreng teuing lah. Naon? Ustad mah asal aya goreng lauk we jeung kacang beureum digoreng sambal tos kitu. Ulah nu ngulem eta kabeh. Aslina itu. Jadi kusim kuring jadi lira tuh ayeuna teh. Jadi nepikeun ka ayeuna teu pernah manggihan di sate. Nembe bade di dieu saurna teh. Eta lagi nyarios kitu. Atuh mun ini asalnya agre, mun asa mewah-mewah teuing san teh. Nuangkeun Ustad Ucu hoyong ieu teu aya sampai nelepon Ustad nu makanan. Teu aya. Abdi mah aya goreng lauk rada garing terus kacang digoreng nu ngepros tos sambal sakitu beres Bu. Beres sakitu. Eta sugan teh moal nyebar. Sapa meungpeuk kabehanana mun ngulem ngaji eta. Jadi lieur ngawe ngadaharan kacang. Ya, maksudnya mah eta teh tuangan anu re. Jadi akhirnya seperti itu. Tapi orang bisa ngontrol itu. Dan ternyata apa? Ada efeknya. Pangiana Ustad nya wangi diulam teh cenah tara tuang cenah. Jol kitu, ajol aya tara tuang. Mungkin saya tidak makan karena itu, tapi begitu aya nu dipikir resep. Oh, jol tuang. Ini hal yang kecil, tapi orang sampai sudah seperti itu. Dan ibu juga akan merasakan. Terkadang kita dikontrol bukan oleh orang lain, Bu. Bukan orang-orang yang orang terdekat saja. Orang jauh pun mengontrol kita.
Asli kita bakal dikontrol oleh orang-orang jauh. Murang kali ka urang gesok itunya, mama nggak bagus loh pakai itu ya. Nah, teh ka urang itu teh kontrol diri kita. Ini sangat hebat sekali. Pengaruhnya apa Ustadz? Pengaruhnya kita akan bisa memperbaiki diri. Kalau tidak ada, maka kita tidak. Maka poin yang kedua adalah perbaikan diri. Kalau tadi kontrol diri, kalau yang ini adalah perbaikan diri. Coba lamun teh anu ngontrol moal dilereskeun. Nya wayahna we. Nya bedakan suara orang mengkritik dengan orang nyaah, beda. Sok beda. Ku ibu karos kana hate, mun jalmi ngritik jeung nyaah beda. Nyaah mah kana hate ngeunah, tapi lamun jalmi ngritik urang biasana kana hate teu ngeunah. Teu enak. Cuman kita tidak semuanya ingin orang itu ngomong ke kita itu nyaah ka urang. Terkadang urang bakal mangihan jelema teh nu haben we ngritik ka urang. Dan itulah harus siap. Kenapa? Karena kita harus siap dengan perbaikan diri kita. Disebut dengan apa? Tazwidul. Ada perubahan, perbaikan dari kita. Wajar. Maaf ya, saya wajar. Tong laniting Ustaz ngaos. Tos saya sajam cekap. Itu saya perbaiki. Sabab aya nu ngaos sajam satengah di bejaan teh noyon we. Eta teh leuwihna teh geus moal didenge eta teh. Asli. Tapi di wartosan teh Bapak Ustaz punten cenah tong laniting di jamaah di dieu mah cenah. Di dieu mah da jamaahna cara rape. Uih damel saha ngararaos uyuhan cenah. Pabeulit ningali Ustaz teh cenah. Tadina mah koneng hideung we cenah. Geus sarare muridnya. Oh itu Bu, itu sering sampai itu ke mubalik, asli, sering sampai. Kenapa? Dan itu harus dipahami. Tak urang teh ulah kieu, kumaha abdi we. Naon? Materi-materi abdi. Tuh, keun bae abdi nu nyariosna, keun we peura-peura abdi, kitu. Bukan itu, jamaah itu ternyata kalau ibu menyebut jamaah tidak perhatian, bohong itu. Jamaah sagoreng-goreng ceramah diperhatikeun sakitu we. Mata tong nyebatkeun ke anggap monyet cenah. Kade ulah kitu bisina bisike ngorowot. Nya lamun urang cenah latihan khutbah ceramah anggap we cenah dipayuneun teh monyet. Teh sok aya nyebatkeun kitu. Kumaha mun ngorowot? Nya jadi bagaimana kita memperbaiki diri kita? Oh itu senang sekali. Usaha di sajam we. Saya mau diberitahu tidak boleh lebih daripada 1 jam. Oleh apa? Oleh salah satu media televisi. Salah satu televisi ngatain sebenarnya. Kenapa? Karena saya baru tahu ternyata kekuatan otak menampung informasi dari mendengar itu ternyata kuatnya 1 jam 59 menit. Itu 59 menit Bu kekuatannya. Mata lamun aya nu kieu, Ustaz cenah tong sajam. Di dieu mah nyungkeun jamaah cenah Ustaz da dalamian. Da sarua jero amplopna mah. Nya, sajam sakitu, 2 jam sakitunya. Maksudnya adalah dipahami da leres langkung ti sajam lalawora Pak. Sok ku ibu ningali we lamun geus leuwih sita sajam itu jual pecah konsentrasi. Apalagi ibu-ibu yang otaknya lobus temporalnya lebih tipis, dia itu seringkali 9 fokus dibandingkan dengan laki-laki. Kalau laki-laki 1 fokus. Lalaki mun geus ngupingkeun Ustaz moal kadenge nu lain. Mun awewe mah keur ngadengikeun Ustaz we bisa sagala. Iya, aslina perempuan itu bisa semua karena ada 9 fokus di otaknya. Mata lamun keur ngaji bisa selfie. Ngaji selfie jalan. Da emang gitu. Diskusi puri ketemu Alisa dicarek. Da emang awewe mah gitu. Lamun teu kitu-kitu pisan lain awewe. Ya. Dan itu harus ada perbaikan diri, kontrol diri, perbaikan diri. Sok karaos lah. Nah, seperti itu. Karena kuncinya di sana. Kuncinya di sana sebetulnya. Badai ngiringan training public speaking yang mahal pun tidak akan lebih dari 3. 1 adalah kontrol diri, yang kedua perbaikan diri. Nggak akan lebih dari itu. Ya. Kemarin ada amanat dari Kiai Majelis Ulama di Indonesia. Dia seorang karismatik, tapi begitu mau ditarik dia mundur kembali. Sekarang ini berebut mimbar. Setiap mubalik
ustad dan ustadah berebut mimbarnya satu, parebut ku sararean. Ya. Maka Anda tidak perlu berebut mimbar. Tingkatkan kualitas, mimbar itu akan menunggu Anda. Ini bagus sekali. Bahasanya hebat sekali. Kenapa? Itu ustad di parebut mimbar. Nah, abdi itu dijadwal kadinya. Nah, abdi itu dijadwal kadinya. Sebetulnya bukan itu yang Anda saingan itu. Tetapi perbaiki kualitas diri kita, maka mimbar itu akan menunggu Anda. Itu kuncinya. Paham ya? Saya tidak pernah meminta jadwal, tapi jadwal meminta saya. Begitu. Sampai sim kuring liurna naon? Maknya nu kawin di katapang hayang ku usah ucu kabeh. So, da sim kuring laras ka usah opik sagosok bisa ngobrol. Ustaz atuh bae nusan, da hayang ku usah ucu. Tapi saya melihat bukan itu, Bu. Bukan itu, tetapi apa? Saya mencoba untuk bagaimana mimbar memanggil saya. Mata jadi ustad mah entong hasud, sok hese rezekina. Kudu maju teh ku urang, ulah dipajukeun ku batur. Sok lamun ibu teu hasud, sarehat geura sok. Sarehat moal aya kacaritakeun tempo dionang nyeri huntu. Sabab naon? Sabab ari sehat mah nyeri huntu ge teu didenge. Jalan we da malila peragi sajam engke geus khutbah kakara nyeri deui. Ya, karena kuncinya adalah itu perbaikan diri. Bagus ya. Ini saya terngiang-ngiang. Engkau tidak perlu berebut mimbar, tapi bikin mimbar itu membutuhkan diri. Begitu. Terakhir, ya. Terakhir kan atau saja. Kan? Dasan nya sajamkeun we atuh. Ya. Yang terakhir yaitu hapus sesuatu yang negatif, deleting negativism. Delete. Nu atos pangatos. Nu awon ku ibu kantunkeun engke kapayun. Jangan ada ketidakpercayaan diri dalam menghadapi sesuatu. Karena yang sudah dan itu tidak baik, tinggalkan. Dan tidak perlu menjustifikasi bahwa orang itu salah. Sabab jalmi mah moal aya anu sampurna. Abdi mah atuh da isin kene bade mamatahan jalmi. Naon abdi nage kieu kene keun bae. Bisi aya nu percayaeun ka ibu nu itu mah. Keun bae urang aya kurang ge itu mah buating percaya. Sampai kapan ibu akan tidak ngomong di depan ataupun mematahan batur lamun aya pikiran gitu. Bujeng-bujeng atuh da abdi mah ka batur abdi ge kieu keneh. Sampai kapanpun Anda tidak menjadi khontum khairu ummah. Enggak akan. Kita delete aja yang negatifnya, kita yang positifnya aja. Ke depan lebih baik begitu. Kenapa? Saya juga bukan tidak ada masalah. Ada masalah kan mau dibeja-beja we. Ibu yakin enggak mubalik tidak punya dosa? Lah, nah ibu dipercaya kene, da teu katingali dosana sakitu we. Lamun kapanggih dosana, urang-urangan kepercayaan. Tapi apakah itu akan terus akan begitu? Tidak kan? Selama dia ada perubahan, maka kembalikan kembali. Deleting negativism. Kita delete yang negatif. Lama-lama nanti akan nilai kebaikan muncul. Quran sudah menyebutkan innal hasanat yudhibnas sayyiat. Kebaikan akan menghapus dari kejelekan-kejelekan manusia. Jadi kepercayaan diri muncul. Tetapi terakhir ditutup adalah ibu tidak perlu percaya diri, tapi percaya pada Allah. Orang terlalu percaya diri, biasanya dia akan kelabakan. Tapi kalau percaya pada Allah akan dibimbing oleh Allah. Tekenging pede teuing, PA ayeuna mah. Nya, meni pede PA ayeuna mah. Percayakan semuanya pada Allah. Ibu bapak yang dirahmati Allah, itu mungkin sebagai closing seremonial di acara ini. Saya hanya memberikan sebuah kulitnya saja karena dagingnya udah diberikan sama para asatid di sini ya. Kan dagingnya mah atosnya. Kamari diajar sabaraha minggon Bu? Diajarina teh. Satahun tuh. Alhamdulillah. Satahun tinggal tamat. Tos 3 tahun. Mohon. Itu kan dagingnya udah semua ya. Daging-dagingnya udah dikasihkan sama mubalik goh dan mubalik. Ustad Ucu mah ayeuna sajam kulitna hungkul sakitu we. Kulitna, tapi lamun daging teu aya kulitan kasep moal.
Gitu ya. Jadi walaupun kulit tapi itu ternyata pengaruh kepada daging. Daging akan cantik, daging akan berharga kalau masih ada kulitnya. Tapi kalau tidak ada kulitnya, cantik dan ganteng pun itu tidak akan terlihat. 3 ibu yang harus dipahami. Kalau ingin terjadi kehidupan yang lebih positif, menjadi kuntum khairu ummat, yaitu 1, kontrol diri, 2, perbaiki diri, yang ketiga, hapus sesuatu yang negatif. Kita ke depan lebih baik. Udah, begitu aja. Insya Allah, mudah-mudahan hasil belajar 1 tahun ini, itu kalaupun belum jadi ilmu yang maksimal, menjadi jariah bagi ibu dan para yang mengajarnya. Itu yang paling pokok. Terakhir, saya teringat ucapan Usman Solehudin ngomong begini. Dai dan daiyah, guru dan guru ataupun guru, baik itu asatid dan asatidah, tugasnya bukan mengambil ranting yang jatuh, tetapi menjaga pohon agar tidak banyak ranting yang jatuh. Paham? Kan? Tidak paham. Jadi kalau ibu tugasnya nyokotan kalakai nuragrag, capek. Daun sababna, engke bakal loba kalakai nuragrag. Ya, tugas kita bukan begitu. Tugas kita menjaga agar pohon ini tidak banyak laragrag kalakaina. Ya. Jaga oleh kita. Manusia dijaga oleh kita agar akhlaknya tidak ataupun dia itu tidak moralnya bagus. Tapi kalau ibu terus ngomean anu moralna awon, capek. Bakal namahan terus orang-orang yang akhlakus sayyi'ah. Tapi ibu jaga agar pohon ini kuat sehingga tidak menumbangkan ranting-ranting yang jatuh. Itulah tugas kita. Perkuat keluarga, anak, suami, istri kita di rumah, insya Allah. Mudah-mudahan ulaika humul muflihun. Itu akhir dari surat Ali Imran 104. Yang kesininya ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Nanti diakhiri dengan ulaika humul muflihun. Nanti kita akan sukses dunia dan akhirat. Saya kira itu yang dapat saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Ustaz doakan sehat walafiat dan ilmunya bermanfaat jadi jariah bagi kita semuanya. Saya kira cukup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.